gedeta 500600 hektar sawah di Kecamatan Rancaeke Kabupaten Bandung Raruksak samalah geste bisa dipelakan Dehi eta sawah T Rusak di Irong Balar Mayang Kakemahan Cailimbah Anu ngamalir kapasawahan milik Patani dieta leleknya kaskitukukaian lahan anu Sammeh naapaahan Kiwari ukur Jajaba. pala eta lawakte mangrupa selesai jerelewak anu ngasil keun Pare Panghadena di Kabupaten Bandung, tapi kiwari eta kaayante ukur paninengan. Mang600 hektar sawah kiwari ruksak turgeste bisa diplakan dehi lantaran di rong eta pasawate ges kakemuhan Cai Limbahti pabri kahate. salah seorang Patani owo Sujarwo eta lahan paswan teh kiwari geste bisa dipelakan pare Opama di belakangkan OG jerosa bulan binih pare anu dipela teh gespeang Dei am600100 hektar sawah anuuka kebuhan teh ge sekarangpan mang puluh -puluh tahun samalah remen nyambuangken bau anu nyegak piken warga sabuderna oh, jadi banyak yang dijual, gimana gara-garakannya Tidak produktif apa pak jadinya si sawahnya pak atau iya, kalau kalau ditanam ditanam serba mati paling paling kuat satu bulan paling juga satu bulan udah mati warga miharap aparat anu Bogawonang turta pemerintah di eta tempat sagancangna nindak pabrik-pabrik anu masih limbah kawalungan serta mantuan patani nyiar bongbolongan sangkan patani nyawah dei Rezi Tia Prasaja Bandung TV